Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa nu mulia, cunduk waktuna kana warta silaturahmi Purwakarta dina bahasa Sunda. Tepangkeun sim abdi ayang ti kelas IPS 4 senjang ngadugikeun warta salengkapna. Dina poe Ahad nu geus kaliwat di Kampung Muara tepatna Tabu 10 enjing, parantos aya hiji kajadian anu ngahebohkeun warga salembur ku sabab ayeuna longsor di caket pasawahan Bumi Warga. Para warga ngumpul ngabantuan milarian warga anu katempa ku longsor. Sakedikna aya hiji warga pupus jenengan Bapak Sobri, tukang kuli macur, sareng tilu warga sanes. Nah, kudu dicanda ka puskesmas. Ku sabab tulang pananganna laluka katimpa ku urugan. Sadaya warga ayeuna nuju kerja bakti di caket pasawahan Bumi Warga. Dina kajadian ieu, urang salarea kedah waspada dina sagala hal supados teu aya deui kajadian nu sarupa. Boh dina longsor, banjir atau kejadian sanesna. Pamirsa silaturahmi Purwakarta dinten ieu urang cakapkeun dugi ka dieu. Aya saur ti sapu urang di nu kiwari acik nu pihara senja ayeuna acik nu hampereun jaga ugi janten nengkepen kanggo urang sadaya. Hatur nuhur kana parantosanana wilujeng patepang deui di lain waktu. Sim kuring ayang senjang munggara amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.